Mun ka cumi. Padahal aduh kenyu. Udah dah. Yeuna ta. Sedang penangkapan ular piton. Oh eta bener bener doi gede bedoi tah gigirin tah. Mantap bawa ka luhur cu, mantap cu, gabus engke tawa ka di doi doi di doi engke di luhur doi di luhur doi rabut jeung kangkungna rabut jeung kangkungna jeung kangkungna. Privasinya. Entak bi kasih usup ni talungkan helm cing teh. Inilah orang-orang yang menangkap seekor ikan biawak. Biawak apa? Kalau saya tamu ya belangan. Berapa Kang? Aduh. Kang berapa beratnya Kang? Coba angkat Kang. Gitu kan Kang? Giwingkeun Kang. Tomang Kang. Wadaw. Kang tomang guys. Pancing mani lah. Gini gede. Gabus. Setengah kilo, cu. Mantap ini mah. Ngasnya